Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sadaya puji kagungan Allah Subhanahu wa ta'ala. Shalawat wa salam anu netep di paduka alam yakni Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Darab netes kakulawargina para sahabatna tabi'in isba tabi'in sarab solihin insyaallah mugia walatra tumugi ka urang sadayana anu sasarengan kutabaah kana tuntunan miwa ajaran mantena tudumugi ka yaumal kiamah. Amin ya rabbal alamin. Kabayuneun para sepuh ini sepuh, para alimil ulama, para ju'ama, para asatid wa asatidah, qori'in wal qori'ah, para hujaj oge hujajah. Anu biasa disebatan asmana hiji-hiji sadayana hormatun simkuring mudah-mudahan dimuliakeun Allah Subhanahu wa taala. Para sepuh ini sepuh ais pangampih pangayeuh-gayeuh pangolah nagara, Bapak RT, Bapak RW, reng-rengan miwah jajaranana hormatin syukur mudah-mudahan dimuliakeun Allah. Bil khusus kapayuneun kersana sahibul maqasid, sahibul hajat, anu gaduh lalakon dina ieu kesempatan. Kersana Bapak Haji sareng Abu hormatin syukurin sakali sadayana mudah-mudahan dimuliakeun Allah Subhanahu wa taala. Bapak miwah ibu sepuh anom pamuda istri anu sami-sami rawuh sadayana hormatin simkuring mudah-mudahan sadayana dimuliakeun Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah dina ieu urang sadayana dilimpudan ku rupi-rupi kamina sabirehing painten di antawisna pangjujur pikeun menunjang generasi yang akan datang nemrak ngabuktos ngawujud dina danet ayeuna. Ieu teh sakedik-kedikeun namihan hareugeugan, namihan kabina sabirehing dina danet ayeuna dunia pendidikan teh tos kawon ku masalah urusan dunia. Da kana urusan ngaji mah kadang-kadang hese mata teh sakedi dugikeun kadang ayeuna seueur jalmi anu dohot keneh tentang ilmu dunya dibanding jeung da ngabuktos mata wujudna madrasah siga kieu simkuring bingan. Mudah-mudahan naon tadi anu parantos dicita-citakeun ku kersana Pak Haji, ku kersana Abu mudah-mudahan dilaksana. Parang video lahir generasi-generasi anu bakal nanggung jawab karena Islam di masa yang akan datang. Bagi Pak Bu karitang bisa keulna ayeuna ieu. Da urang teh teh tiis-tiis jahe. Disebut tiis-tiis jahe teh umat Islam teh jiga ayem, jiga tentrem. Maka tadi teh ngantunkeunana para ulama di kawitan seolah-olah ibarat halakai anu murah plak awal tahun tos urang dikantunkeun ku belasan bahkan puluhan ulama. Dan simkuring kieu sok aneh ku jelema ayeuna. Tempo maot ulama riweuh kabeh update status. Turut berduka cita, turut bela sungkawa jika heueuh. Padahal keur aya ulama lagi teu dihargaan. Naon buktina ulama teu dihargaan da fatwa ulama mah rada tarik saeutik geus teu didareni. Lamun fatwa ulama nu bilu kaitu kakara didareni. Fatwa ulama rada heuras we saeutik disebut arogan, disebut naon? Benar, radikal, disebut teroris. Padahal ada agama mah heuras. Da kitu haram bejakeun haram, halal bejakeun halal, teu meunang cadel. Kade bisi ditanyakeun ieu hukumna naon? Haram. Da cadel ada teh. Haram we. Dan hanyangka saeutik we nyebutkeun keras dina agama haram dibejakeun haram, halal dibejakeun halal, dituding radikal, dituding teroris.
Makanya kayak itu nah dibanding-banding nah da Rasul mah teu gede amat nya. Nah da Rasul mah tara ieu amek-amekan, tara ieu nganggur amarah, tara ieu arogan, tara ieu tarik sorana Rasul mah leres. Tapi punten disagedeungeun Rasul aya Sayyidina Umar. Disagedeungeun Rasul aya Sayyidina Utsman. Disagedeungeun Rasul aya Sayyidina Abu Bakar, ada Sayyidina Ali. Upami nu muka karena sejarah sareng risalah terang kumaha garangna Sayyidina Umar. Aya orang Badawi asup ka masjid Rasul ujung ngariung ngempol sadayana kecewer ngompol kan Sayyidina Umar mah nyebut pedang. Mun bahasa ulang pameun ku sabat ku aing beungeut. Tapi sa Rasul entaw. Maka tindakan ayeuna butuh umat Islam teh bukan hanya umat Islam yang berdiam diri, harus ada yang vokal. Ngan hanya ketika umat Islam vokal dituduhna teroris. Ya, disebut radikal, tempo we maot, turut bela sungkawa, buah-buah hake nama rarato. Tadi dia nu khawatirkeun kieu punten. Syekh Ali Jabir itu manusia. Buya itu manusia. Habib Lutfi juga manusia. Ketika mereka meninggal itu bukan problem, bukan masalah. Yang dikhawatirkan oleh Rasul adalah ketika ulama mati ilmunya ikut terkubur. Etan bahaya. Kalau ulama mati tapi ilmunya tidak terkubur diuntungkan, terjadi masalah. Maka kamar simkurin harus ketika Syekh Ali Jabir meninggal, terus simkurin ditanya ilmu apa yang kalian adopsi dari Syekh Ali Jabir? Ngabugeut kabeh. Jika nu heueuh poe, bela sungkawa ditanyakeun ilmu diadopsina naon teu apal. Tahfidz teu ngarti. Ukur apal kulhu ge bolak-balik cenah. Ieu hesena teh ari kaheueuh jika nu cinta ka ulama teh. Hari kenyataan nama bohong kabeh. Dato di daerah ini simkuring adopsi tentang kurban, simkuring adopsi tentang naon azan. Tina keterangan Syekh Ali Jabir dibejakeun ka jemaah di daerah ini henteu tak apal ge. Keukeuh. Kalau ditentang simkuring nerangkeun masalah kurban, dato nari makalah DKM neangan ustad deui. Nu saja hayang nerangkeun sarwajeng nu baheula. Dato di deui. Nah, matak naon? Dina aya generasi siga kieu simkuring bangga, mudah-mudahan ieu ti dieu lahir para ulama. Bu, Pak Presiden maot isu ke gantina aya. Pak RW maot isu ke geus aya nu ngajengkeun. Lain RW di dieu, lain. Di sono. Tapi lamun kiai ulama meninggal apaan aya gentina? Maka naon kita jadi besi yang kusim beri nilainya panjang kita pakuran ya keuna ayeuna. Tinggal dunia pendidikan ayeuna Pak bukeun ngeri bisa. Ningali dunia pendidikan ayeuna tadi teh simkuring loba keneh orang tua khawatir dengan pendidikan anak urusan dunia dibanding dengan agama. Bentar ieu mah di ditu. Ai di dieu. Baheula keur candari. Enjing hujan kecap. Budak geus dandan make saragam. Mogok teu daek ini. Kunaon teh ini? Hujan dianterkeun ku mak, ayo make payung ka sakola. Anterkeun ka jeung hujan. Tungguan budak ceurik. Derwe sore narek ngaji. Hujan, rek ka mana maneh? Ngaos cicing hujan. Kayak gitu. Jadi sono. Di dia mau mulai ngaku. Lagi hare-hare. Padahal pun kan kasadayana simkuring bukan sentimen, tapi orang yang studi banding. Orang yang studi banding. Aya di dia putri ibu atau napi ibu ku anjeun, bapak ku anjeun apal matematika. Punten eueuh. Dina hirup teu make matematika. Anu teu apal matematika di pamulangan utara salah.
Nah mau keju riwe sok enak apa masalah etimologi kimia yang segala rupa dipakai naon eta kimia ku tukang batagor betul nyambung. Ada sekolah di SMK kerajinan nyokotna kimia biologi ada datang dagang batagor dipakai itu udah maut mah kabeh jeung moal ditanya ku malaikat sugan dihitungan sok saya bagi kurung ieu sabaraha moal ditanya kimia, moal ditanya fisika, moal ditanya biologi, nu ditanya mah masalahna manrobuka matematika manrobuka tapi nah jelema ngarasa lieur ku pelajaran eta dari salah stres kita meuli HP meuli kabeh coba muti madrasah kita meuli HP meuli ke demo mah ke madrasah maka ini mau untuk Pak Haji digratiskeun aku terus ngerencanakeun digratiskeun pun terbaji lamun di dieu mayar teh saberiji tan datang ke madrasahnya dijamin apa iuran di madrasah 10.000 sabulan nu nanggungna anu naon anu teu mayarna 70% 10.000 ka sakola 500.000 belajar aduh ini gitu ke aneh teh aya pelajaran daring belajar online nah hari mayar tuh online kuduna mah ka guru teh bayar teh online video we da pelajaran ge sarua tina HP bayar ge tina HP we nominal lah we hukum 500.000 kirimkeun 500.000 tinggal ya kenapa pendidikan itu lebih dominan terhadap pendidikan nasional dibanding agama lantaran pendoktrinan yang terjadi alasanna naon lamun budak di kapasantrenkeun sieun teu boga gawe kan kitu lupatna da ayeuna mah sakola mah nu penting boga ijazah ijazah mah bisa gawe lamun masantren naonan mata tiba lagi aya sejarahna aremungeun kawin ka ustad mah dicare upami tohalun teh tong hayang kawin ka ustad di paraban kulhu dan jadi panudingan atuh teu apaleun padahal usaha mah mulu bisa sahar rezekina kusim kuring mah aya saksina ge ka ustad sim kuring ngaos kalungurna ka ustad ka itu mun apal balik mobil pinuh lain dus kosong pinuh mobil beda saleuting di heureuna balik hayang ngawadus bener jog tukang nepikeun ka pinuh naon alasanna lamun balik pangaosan sok dipegat polisi razia bebeja ke pangaosan terpercaya dibuka bagasi tuh aya dus aya cau aya laut ngajajan polisi percaya untuk ngaji eta begitu dirajia dibuka na bahasi Allah na naon terpercayaan polisi mata sok bahaya mun balik teh sim bapak jeung polisi gitu mun dibuka Allah na naonan disangkana lain tos ngaji bisi majar bohong gitu rezeki naman Allah nu ngatur lain pendidikan mata kalau meninggal sistem pendidikan baheula sareng ayeuna punten zaman on jeung zaman on ka sok naon zaman ini langsung nama olad orang gak apa zaman olad dari baca langsung itu baheula ngakieu punten sok kurang satu dibanding sareng ayeuna seueur mana nu apal kana Quran antawis ayeuna jeung baheula anu apal kana Quran tahfidz tahsin seueur baheula seueur ayeuna baheula mah eueuh kakarangan ieu tahfidna oge nomor rame budak 3 tahun geus tahfidz terus teu ari nu rame ayeuna pakaian rapi sari baheula ayeuna sok kamana-mana sari beda jeung ibu baheula sok ke sakola sing geuning mah kaget mata ayeuna teh alarang baheula mah
ibu sekolah ibu keneh lah ibu besok bayangkan kainget keneh ke sekolah baheula mah rok peneng daras segitu jauh make shot dasar ayam bakal loba anu sakola teh di calana da apa baraon ngalalaki baheula mah ka sakola teh marawa eukeun buleun makalaman budak ayeuna moal tapi naon yang terjadi jarang kita mendengar perzinahan jarang mendengar pelecehan seksual baheula bari sok sanos jalma katulaina barang odo ayeuna tinggal iku sadaya murang kali sakola rokna panjang geus rok panjang teh make short geus make short teh make tiung anu panjang tapi kita mendengar banyak terjadi perzinahan dan pelecehan seksual di dunia pendidikan ada apa dengan pendidikan iya tanu kudu ditembongkeun ayeuna lantaran naon secara tidak langsung pendoktrinan dalam pendidikan main pun kan ieu sadaya anu sakolaina dari ieu teh kamari teh geus didongengkeun satengah semester sasemester nepikeun ka Januari ge bisa sakola deui ayeuna geus Januari moal nepi ka iraha moal sakola tadi teh disarioskeun geus pendoktrinan dengan teknologi punten dari nama duka sabaraha jam nyokot nyawa HP nama sapoe jemput karena bisnaja kenapa punten sasaran yang pertama yang akan diracuni adalah kaum muda anak remaja non margina kaifa zamanul istiqbal bagaimana nasib Islam di masa yang akan datang di kampung ini jawabannya adalah di remaja di pemuda mata kapaleun maranehna kumaha Islam supaya hancur pemuda anu diaralakan teu dibunuh teu dibantai teu diperangan tapi pemuda akhlakna dirusak ku HP sok tinggal ku sadaya dirusak beres deh sabaraha jam dari sabaraha jam nyo HP segala aku apalun maka kemudian dari bumbu kuota bikin tahamur inilah sistematis mereka cara menghancurkan Islam maka wayahna keur urang sadayana tarikan budak dina pendidikan agama punten ibu bisi ibu maot budak pinter matematika moal aya manfaatna matematika lamun ibu maot budak pinter teknologi ibu maot moal aya manfaatna budak pinter teknologi lamun ibu maot maka aya istilah ma mayyitu fil qabri illa kagharikil muntagawis ya mayit di jero kubur teh ibarat jalma nu titeulem jalma nu di alam kubur teh mayit teh ibarat jalma nu titeulem punten ari nu titeulem butuhan emas nu titeulem butuhan imah butuhan mobil butuhan teknologi naon dibutuhkeun ku titeulem tali ban butut jelema kakarepekan dina cai titeulem tah emas wadah itu duit atuh bunga naon tali ieu nu bakal nganteur ka ibu di kala maot Fatihah sok budak lain sing pinter matematika hungkul Fatihah cing bener jadi mau maca Fatihah gitu bebaranti sapunten sungkul mah paling genes kieu kan kadang-kadang sok ditegaskeun di mana-mana da sabaraha hiji dicontohan ku kolot kene kita kasar juga bilang alasan Fatihah tertib gitu mau maca Fatihah teh baca wala dolin maka keaneh tawasul 60 urang ditawasulan 5 menit halus ya rekumaha benerna jadi contoh matak aya madrasah
otomatis pendidikan agama sina balik deui kana bener. Urang teh geus tinggal leuleum ieu teh, geus jauh deui. Apalna tasbih teh nu gancang we banaloh. Da malaikat ge lieureun atuh nuntun. Ai maneh ngomong naon? Kan eta teh tasbih teh aya kalimahan subhanallah. Subhanallah. Banaloh. Alhamdulillah. Ana teh ageung. Anu awal alif alhamdulillah. Alhamdulillah. Kita karena balikeun deui supaya ulah nganggap enteng karena agama. Mata mudah-mudahan madrasah di dieu jadi penerus anu baik. Ulah didoktrin dengan pengajaran-pengajaran asal, tapi mudah-mudahan madrasah di dieu menghasilkan orang-orang muslim yang berkualitas. Geus arapal. Kapanlah sholata ila bi Fatihatil kitab muaja di sholat lamun Fatihah na itu bener. Mata keburukan mulai matematika, geus lain nama matematika mah asal apalnya budak 2 kali 2 opan. Geus sakit untuk murid itu. Da anggar sok tanyakeun ka Mahdi da kita apa matematika, da kawarung mah pamulangan salah, meureun teu ngotot maka tukang warung. Nah, ieu teh kurang, kok apa matematika? Ai pamulangan kurang apa? Eta kawilanana dunya. Teu kudu mata jadikeun di dieu madrasah sebagai penerus naon keur teh tinggal. Surah Allah dina Al-Qur'an fa khalafa min ba'dihim khalafun. Satu generasi akan berganti dengan generasi yang baru. Anu generasi yang baru itu al-bawu sholah. Hare-hare kana wattaba usahawah jeung loba ngagugu hawana daek naros ka ibu sareng bapa sadayana babari teu aya nitah ka budak salat atau kudu riweuh wae kudu perang rame kunaon abos tingali lamun geus mimiti budak generasi menghare-hare kana salat ujungna naon bakal babari ngagugu kawan kana hawa nafsu amok-amokan kabutna matak naon urang keneh punten jadi sumber dasar sok sanaos sing kudu yakin Pak Haji di dieu abu di dieu ngayakeun madrasah tapi keukeuh pendidikan di madrasah itu terbatas. Guru pertama bagi anak adalah orang tuanya sendiri. Punten moal babari budak kita salat lamun indung bapana ge hararese salat. Urang menjadi contoh teh urang kolotna. Sok punten biasana urang masuk loba nuding ka batu. Budak ngaji teh pinter-pinter. Urang mah dituding. Juga ieu mah guru ngaji teh teu bale. Pinahkeun ka nu sejen anggar teh pinter-pinter. Lain guruna salah. Lain nudingkeun ka madrasah, lain nudingkeun ka sakola. Itu mah sebatas urang selaku orang tua menjadi orang tua didik. Anu jadi pangheulana kudu ngadidik anak teh ti urang mimiti. Contoh uswah anu bakal diturutan ku anak teh urang selaku kolotna. Ieu mah kadang-kadang loba ditudingkeun ka guru ngaji, loba ditudingkeun ka batu, tapi urang pribadi teu sadar ternyata kabodohan anak datang ti urang. Sok grasok. Lamun ka sakola we dicontohkeun kieu. Aya gara-gara budakna teh teu naik kelas. Budakna teu naik kelas. Kolotna ngontrol ka sakola. Datang kolotna ka sakola nyampeurkeun ka guru. Kunaon anak abi teu naik? Tinggal we ibu rapotna ge beureum. Kunaon anak abi rapotna beureum? Bodoh. Kapan di sakola kan anak abi teh naha bodoh? Ceuk guruna turunan. Turunan ti saha? Ibu. Nah betuding ka kuring, ibu budak teu naik ngadon daksa ngontrol ka sakola. Mun ibu pinter cicing di imah mikir didik anak. Lain ngontrol ka sakola. Berarti budak bodoh turunan ti saha? Lain guru nu salah urang orang tua. Mata pendidikan yang terjadi di dieu madrasah dibuka tadi teh perlu dukungan moralitas, sportivitas
dari orang tua pikir ngajeng-ngajeng ngadukung kemudian terus difasilitasi madrasah genaheun biaya na gratis Haji Abu satekah pola hayang abebenah urang mah tinggal ngajurungkeun budak ka madrasah enteng pisan kalau munsut bisa ya munsut bisa geus difasilitasi jiga kieu sing kuring hayang pindah ka dieu ame gratis geus kuring mah buka budak masantren asupna hukum 12 juta sabulan 1 juta daerah ku omongan ustad teu protes kunaon lantaran boga harapan anak pendidikan aya bener-bener ngarti karena agama kolot boga tanggung jawab ngadidik teu bisa duitna udah mah lain budak hayang pinter nggak modal kedai kamu iya geus gratiskeun tinggal nganter mun hujan siap kade siap-siap lagi laun ieu mah di jero aman geunah moal ketabrak mobil moal ketabrak motor bukan entong pameureunna aman-aman sok tadi dinamina teh saung ngaji al muhajirin tuh cimbaroka lain budakna jeung ilungna ngara ngaji dapat nyali gitu lain mudi lain kalinter teh gitu namun dites Fatihah sauran-sauran baik dan burungku padahal Fatihah pemula waduhan wakian kalau hayangna ke waimas we patokong mun dibere nu hese saeutik teh dunia pendidikan diurang dasar orang tua harus mendorong sepenuhnya karena pendidikan agama nu jadi anak kade ditik ke urang di singkuring bangga ibu-ibuna bapak-bapana di dieu eueuh pangaosan tapi kade generasi yang akan datang aya di pemuda ayeuna pemuda-pemudi keur diracuni matak naon tinggal ilmu palalintar akhlak jarang naon ayeuna mah lobana teh jaman dipinterkeun otakna tapi akhlakna namun urang sagambandungan sistematis pendidikan ayeuna loba barudak dipinterkeun otakna tapi akhlakna dijauhkeun matak loba jaman palalintar dina dahan ayeuna tapi akhlakna jauh tina kamuliaan kunaon kalau dulu yang pertama diajukan seorang anak itu akhlak ataupun dan kapungkur main disebut pesantren desa salafi anu khususnya didikan akhlak prioritasna karena kitab kuning ayeuna geus ambil leungit salafnya diganti ku madrasah mata kaman geus madrasah sistematisna bukan lagi akhlak kebanyakan edukasi dieusian otakna tapi hatena henteu mata keluar ti pesantren lain manfaat lobana bangga diri kaituna naon ngajual harga simkuring punten bae budi aya kabeneran budak kadidik musim kuring ti keur leutik keneh beda geus remajana ngaji ka gontor balik ti gontor ti tangga uruk di masjid mungeun naon jawabanana ka gontor teh beak sabaraha puluh juta mah nya ngajar nu kieu pan jadi gengsi kenapa yang dididik bukan hati tapi mata kieu nu geus kaleuwih teh sedangkan Rasulullah telah rek minterkeun jelema innama buistu li utami ma karimal keur nyampurnakeun akhlak sanajan jelema eueuh ku ilmu dina tarangna eueuh ku kapinteran dina tarangna tapi lamun akhlakna teu hade kolot bakal kecewa kajeun budak awam kajeun budak teu pati pinter tapi lamun akhlakna luar biasa maka itu yang akan membanggakan orang tua ngan punten kalau akhlak tidak didapat dari dunia pendidikan maka akhlak yang pertama adalah dari orang tua sendiri siap ngadidik berangkali ku akhlak anu sae so contoh kusim kuring di paparinan sistematis pendidikan untuk anak yang lebih baik ye hiji engkau ngadoktrin kanu jadi anak engkau ngadoktrin kanu jadi anak sistemnya dia punten ulah nitah budak pintar budak terbebani sok sekolah cing pinter balik kamu tuh bisa carekan salah itu sistem pendidikan orang tua ada ayat hai ayo bejakeun motivasi anak jelaskan akidah iya di dunia teh aya syariat aya hakikat
syariat manusia itu belajar, sedangkan hakikat kepintaran itu milik Allah. Tong didoktrin budak teh, lamun budak didoktrin dalam pelajaran sabisaran kieu ibu dagang can ini bati geus kitu. Kosok aya nu kitu. Dagang can ini bati geus kitu leuwih naon eta bati nu can aya geus ditanonkeun ka warung. Cuk. Taulah di kamana-mana keun hayangnya. Ku abdi dibeli ke balik dagang. Modal nage can balik batina boro-boro daging geus dipesen ta ieu nu rusak teh. Lantaran nganalkeun teuing syariat disaruakeun jeung datana hakikat. Budak lain kudu pinter tapi budak kudu diajar. Urusan pinter Allah bagianan. Teu kudu riweuh jeung nepi ka pinter, ulah didoktrin ka budak. Bere kaluasaan dina belajar ngan dampingi ku akhlak. Ari akhlak dimimitian ti urang nu janten ibu ramana, sistematisna kumaha perilaku urang nu jadi orang tua. Kapungkur ieu mah kapungkur nyarioskeun kapungkur. Da murang kali kerek teu saropan kumaha atuh da ibu ramana ge sararopan ka murang kali teh. Sok sepuh kapungkur mah nyaur ka murang kali da tuh. Neng. Teuis. Imas, Asep, Ujang, Deden, Baheula. Ayeuna kumaha panggilan ka budak? Mane, Silain. Kana pikir tak kajadian, budak hancur teh lain usaha kene ku kolotna kene. Budak hayang jajan, minta ka induna. Induna teu boga duit, pan dituduhkeun ka bapa. Mah hayang jajan, tuh ka bapa maneh tuh keur balong. Atuh budak teh lumpat ka balong ka itu mah, bapak minta jajan. Nah betul lumpat ka dieu da ceuk si mamah kudu ka maneh. Atuh buku bapana teh nyorongotna siap kitu patut kalakuan teh, itu balik ka Indonesia. Aku lupa budak teh mah tuh dibere ku si bapak. Nah, ka si bapak kudu kasihan. Di saya kalau mitina pan kolot. Coba lamun kolotna tartib rapi, set neng geus pangeureungan budak teh ka akhlak. Ieu mah budak teh bati pinter geroan ka dieu sia bodoh. Kapungkurna kana aya istilah geroan bodoh ka dieu pinter, ka dieu geulis, ka dieu bageur lantaran ucapan orang tua itu adalah doa. Ade. Urang mah budak teh pati pinter, ka dieu bodoh. Budak teu pati modas hidung ka dieu. Budak teu pati jangkung penek ka dieu. Tong jujur teuing dinu gorengna. Urang cari aman dunia kada ieu akhlak. Ye, tingali lamun salah ngadidik kami jadi anak urang nu capek. Sok tingali kusadayana. Bu, murang kali tempo hujan kehujanan. Lolobana kolot nyarek. Beres teh. Tong hujanan sia nyeri sirah kan gitu. Padahal budak nyeri sirah lain kehujanan ku cari tahan kolotna. Matak pinggir deui mah budak hujanan, naik ka mana? Hujanan di Cipintar kitu. Atuh cenah barudak na bisin rieut sate lain kehujanan ku omong urang. Matak sok budak hujanankeun cenah hujanan lantaran budak maka sahat rasa bunga dina hatena. Dan kayak ieu geus jenis mah balik sorangan. Budak teh boga rasa. Nalura mah kitu, cenah naon budak teh doktrin. Ieu dipuhanna urang akhlakna. Muliakeun ku urang. Lamun anak aya mempunyai akhlak yang mulia, dunia pendidikan terbatas, urang selaku orang tua harus menjadi pendidik akhlak yang paling mulia, diawali dari rumah sendiri. Kade bahasa suami istri, kedah demikian bapak cing jadi lalaki, ibu cing jadi awe. Nah cenah usah teh salah nyarios teh, ibu cing jadi awe, bapak cing jadi lala keur ngadidik anak. Naon margina lantaran ayeuna dunia terbalik. Terang dunia terbalik, awewe loba jadi pemimpin, lalaki loba jadi bawahan. Naon buktina biasana awewe leuwih cerewet tibatan lalaki. Terus gitu.
Aya di dia awewe nu sok leuwih tarik sorana ti batan lalaki aya. Mana awewe? Yuk. Keur mah lalaki awewe na teh sorana teh tarik di kalak salaki teh suntak-sentak lalakina di epes meer. Oh kahaya. Bapana ngagerewek nah salakina naon mah ai lalaki nu kitu. Ieu teh keur ngadidik ka anak diawali ulah jadi pendoktrin. Mau kemana ya? Bermasalah itu salaki teh bener-bener nanya lalaunan dijawab cocorowokan. Bojo mah ari-ari mah HP menikeun kalebay. Diangkat assalamualaikum. Mau jadi siapa? Sareng saha? Oh, Ari salaki ngageran ma, cece iya anu nelpon. Aya begitu. Lalaki jadi lalaki, awewe jadi awe. Anak bakal nempok, anak bakal lajo. Lamun ibu keras terhadap suami, suami jadi di bawah, anak bakal goreng akhlak. Lantaran di demikian kolot goreng akhlak. Punten, akhlak yang pertama lain di dunia pendidikan, bukan di madrasah, tapi akhlak yang dibawa adalah dari rumah sendiri. Lantaran karaos kusin kuring, tika pungkur, barangkali saden dia dididik di bumi, karoskeun ka akang-akang sadayana, ibu, bapak, karawas anu napa tuh dugikeun kadangan ayeuna tata hirup nyata nu diajarkeun ku kolot dina waktu seurang beralih. Kapungkur mah tuang wae api. Remeh ge hiji teu meunang murah. Beres teh. Dina awas teu meunang nyesa ta remeh teh kudu saeb sadayana. Tapi ayeuna naon sih? Da geus leungit akhlakna. Der parasmanan ngawas satakar kebok. Bedak ningali deungeuna piring leutik nepi ka pinuh mun suku. Gapal eta dahareun teh teungeuna. Dar teh tempo teungeuna karek sahuap dua huap teungeuna masukkeun kana kolong kursi. Teu saeutik kana nu kitu. Kunaon leungit ta akhlak. Bageula mah kitu didikan teh tuang ku panangan anu panangan anu tangan. Ngawitan ngasado tuang sambil calik. Ayeuna masih kena siga kitu. Ayeuna boro-boro budak kolotna wae dahar geus kuleungeun mana wae kadang-kadang bari nangtung lain ukur nangtung tapi bari leuleumpangan. Rek kumaha budak bisa nurut? Ya. Urang ayeuna ternyata mata paingan saur awal disebutkan akan datang generasinya lebih rusak karena memang dari orang tuanya sudah mulai turun-menurun. Rusak ayeuna beuki parah. Maka ketika itu terjadi jangan berharap dunia yang akan datang kelak, masa yang akan datang akan lebih baik daripada hari ini. Justru bakal hancur lebur. Naudzubillah lamun kejadian jika itu anak urang, incu urang rek bernaon kasaha. Komo lamun para ulama geus ngawitan ngarantumkeun. Para ulama geus ngawitan teu aya punten kasadayana mata kudu dareuheus kana ilmu ti ayeuna. Kudu merhatikeun kana ilmu ti ayeuna. Ulama geus teu aya urang teu bener-bener nyiar ilmu engke aya tanyakeun rek nanyakeun ka saha. Geus eueuh tanyakeun sama sadaya. Mata salagi aya ulamana pulungan ilmuna, alap ilmuna, cing barokah ke sararea, tapalkeun di anak, tapalkeun di incu, ame dikala ulama meninggal, ilmuna tidak ikut serta terkubur. Udah dijadikan kurang sadayana malawu dina ilmu agama, hare-hare dina ilmu agama. Mata bangga naku aya fasilitas siga kieu kudu kadorong ku sumanget dina hate ulah dugikeun ka urang bodoh diwariskeun kabodohan anu jadi anak. Tapi diusahakeun lamun urang teu pati mampu dina agama rumah sabodoh anak mah kudu leuwih pinter ti urang. Insya siap ngadorong urang kali sekali siap. Sok mumpung enak situasi keur kieu. Mani kena budak dohotkeun ka masjid. Baik sekolah henteu tapi masjid eta itu untung beja ti Allah. Bahwa ternyata sekolah didaringkeun teh keur di akhirat mah teu penting pelajaran sekolah teh. Justru nu penting mah pelajaran agama. Keur dibakeuleun akhirat mah tapaknya anu bener, tah baca Quran anu bener, tah naon kalimah-kalimah nu kaluar tina lisan anu bener. Eta nu bakal kabawa maot jadi manfaat. Dunya ngan saukur liliwatan. Mata punten ulah katungkulkeun urang-urang perkara dunya. Dunya mah ngan ukur salimah.
di dunia sok ibu bapak gaduh naon ge anggar wae yang kabawa kan kusimpuleun geus dicontohkeun ibu gaduh permadani anal luar biasa eta permadani bahkan manaon urang hayang kabeli eta permadani teh ngiri dieu 3 bulaneun der saking kumpukna der we ibu maot eta lamun ibu maot bakal digoler ke dina permadani eta moal na karpet butut dina karpet plastik dunia mau seperti itu. Yuk cing dohot karena urusan agama, kenakeun anak karena urusan agama. Lantaran nawan kaifa zamanul istiqbal, bagaimana nasib agama di kampung ini di masa yang akan datang adalah pemuda-mudi. Sedangkan kade ti ayeuna keneh pemuda-pemudi geus diracunan dengan berbagai macam teknologi, urang selaku orang tua kudu bisa nangkalna. Urang awasi. Ibu teh cing apal karena HP teh tingali anak teh. Ini mau ukur apal teh hejo paragi nelpon beureum paragi mareuman sakitu. Atuh budak manaon teh apal. Ulah bikin kejadian budak teh apal karena HP, ulah budak apal karena HP ibuna sama sekali teu ngerti. Tah ieu bakal jadi racun teh apal anak keur naon. Maka orang tua harus mengawasi. Yur paling baik dina danget ayeuna, paling kejam dina danget ayeuna, apalagi Islam dina danget ayeuna keur diombang-ambing. Islam dina danget ayeuna keur diganggu, Islam dina danget ayeuna keur diprobeda dengan berbagai macam cara. Maka urang selaku umat Islam tong hare-hare, lamun teu mampu diri siapkeun generasi yang akan datang harus menjadi orang yang kuat di dalam menjalankan syariat Islam. Itulah motivasi mau kami makir sadaya nasoknya dari ngaji magus minang yang sumberin tadi aku disaurkan karena segala sana kang ustad sanggup bisa kapur tiris sumberin miring bingah Bapak Haji miring bingah kabu mudah-mudahan tina hasil karya para terus disimpan di bensin jantan investasi amal. Nah kita jadi contoh ke sadaya di hayang apang disebutkan jariah tentu hari hartas jariah ke amal yang tidak terputus. Ibarat Pak Haji tos ngantunkeun abu tos ngantunkeun tos jadi tulang belulang asal di madrasah masih kena diangos-ngaos di belajar maka pahalana keras ngalir. Tapi jangan berani-berani menyimpan dosa jariah. Barang siapa menyumbangkan sesuatu untuk perbuatan dosa ketika tempat itu masih dipakai dosa walaupun ahli kubur sudah jadi tulang belulang maka terus ngalir dosanya. Nauzubillah. Maka jadikan dia tempat sebagai jariah. Ngan sakali deui nitip sanaos Pak Haji sanaos abu seseepan dia yang ngabangun ieu madrasah tapi lamun ibu bapak teu ngiring antusias ngadukungna maka Pak Haji sareng abu ngadamel ieu perkara moal aya manfaatna. Lamun hoyong laras-laras manfaat nyaah ka Pak Haji nyaah ka abu wayahna pangeusiankeun di madrasah. Didik murang kali dengan teknik, didik murang kali dengan akhlak, dorong ku sadayana sepuh maka insyaallah madrasah majeng Pak Haji sareng abu insyaallah kenging kasayang di Allah Subhanahu wa taala. Nah, di parana lamun teu aya naon teu aya penerusna teh anu ngeusianana otomatis hancur. Begitu panjenengan insyaallah mudah-mudahan sing aya manfaatna sok sama salah kadarna terus kami kalabat saya genter dina pada akhirnya rasa sarangan dengan kehadirat Allah Subhanahu wa taala sadangan panjenengan mudah-mudahan sing janten istajab doa tadi parantos akan di awal dina tawasul sareng marhaban sareng mahalul qiyam sagala rupina geus dilaksanakeun kadu dina dengan nama panjenengan doa sasarangan ke kanggo kamaslahatan sagala rupiah anu bade diajeng-ajeng tina ieu panjenengan madrasah khususnya umumna masyarakat sadayana mudah-mudahan sia dina kabarokahan sarangan singkuring bismillahirrahmanirrahim Allahumma anta rabbi khalaqtani wa ana abduka zalamtu nafsi faghfirli zunubi la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal dhalimin. Allahumma nawwir qalbi
bil ilmi wa zayyini bil hilmi wa akrimni bit taqwa wa jamilni bil afiyah. Allahumma faqihni fiddin wa 'allimni ta'wili. Allahumma ikfina bihalalika an haramika wa agnina bifadlika amman siwa. Rabbi habli minas solihin Rabbi ja'alni muqimas sholati wa min zurriyyati Rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana hablana min azwajina wa zurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nas'aluka al-ijabah wa bisyirihi bil Qur'an al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Waghfir lana amin. Barokallahu sadayana. Mudah-mudahan sing dina panangcayan Allah Subhanahu wa taala kita dapat kasuhun kira kana pilangkungan dan kana sahabatun Allah dan kana khoto an pamilu minas syaitan. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.